Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwati iman rahimakumullah, sabadana haban ngabahas ngenaan Yahudi anu matak menguras emosi sanajan urang teu manggihan tapi langkungan berita ti Al-Qur'an kabar tentang kalakuan yang paripolah Yahudi kacida jentrena jeung ieu kudu dijadikeun landasan taki-taki waspada nalika urang sadayana bermuamalah sanes jeung papada muslim utamina Yahudi jeung Nasrani. Margi dina Al-Qur'an tos ditegaskeun nu panggedeuna panggorengna kangewa ka jalma nu beriman mah Yahudi. Sabab kitu urang sadayana teu meunang dupikeun ka ngajadikeun wali pelindung sobat dalit babaturan pamimpin ti kalangan Yahudi jeung Nasrani. La tattakhidul yahuda wan nasara awliya min dunil mu'minin. Nah, wa timarahimakumullah di ayat ka 104 Allah Subhanahu wa taala gerok ka urang sadayana nyaeta ka jalma-jalma anu beriman dengan panggilan yang sangat indah, panggilan yang sangat romantis cek bahasa keluarga. Ya ayyuhalladzina amanu la taqulu ra'ina. Ya jama-jama anu beriman. Kalimat ya ayyuhalladzina amanu pami misalna aya dina Al-Qur'an ieu berarti panggilan anu ngamuktoskeun ayana kanyaah ti Allah Subhanahu wa taala ka jalma anu beriman. Kumaha bentuk kanyaahna? Bentuk kanyaahna parentah kanu pihadeun atawa nyarek kanu picilakaeun. Eta bentuk kanyaah anu paling besar pikeun jalma. Jadi Allah Subhanahu wa taala dina bentuk larangan. Dina bentuk larangan tidak boleh menyebutkan suatu kata yang tidak baik kepada Rasulullah SAW, bahkan yang seperti tidak baik. La taqulu ra'ina, janganlah kalian mengatakan kepada nabi kalian itu ra'inan. Wa qul undurna, tapi katakanlah dengan kalimat lain yaitu undurna, tunggulah kami, wasma'u, dan dengarkanlah, walil kafirina adabun alim, dan bagi orang-orang kafir itu adalah siksa yang sangat pedih. Wa rahmakumullah, dengan kalimat la taqulu ra'ina, jadi ra'inan itu asal artinya dalam bahasa Arab arina wasma'na, tunggulah kami, perhatikan kami. Ini pas sahabatnya lamun keur diterangkeun hiji perkara can ka hati gitu. Eta teh sok nyebatkeun ra'inan tawarina. Rasul ke heula tong waka angkat, tong waka diteraskeun can ka hartos gitu. Can ka hartos. Nah, masalahna saya awan eta nyebat kitu. Saya nya teh aya masalah. Muhun Rasul antosan heula tong waka angkat, tong waka diteraskeun, kami hoyong langkung jelas. Cuman masalahnya kalimat ra'inan ini juga ada pengertian yang lain, berasal dari kalimat ra'unah. Ra'unah itu artinya itu puntennya tolol. Jadi tolol. Tolol teh naon bahasa Sundana? Eta. Nah, eta teh dari kalimat ra'unah, ra'inan oge. Nah nu kitu dipake ku orang-orang Yahudi keur ngaheureyan Nabi Muhammad. Jadi orang Yahudi ge sarua ka Nabi Muhammad teh ra'inan, ra'inan, tapi niatna teh lain nyebutkeun tungguan, perhatoskeun, tapi nyebatkeun teh mahina si tolol kitu nya. Ngan ku kecapna teh ra'inan sarua. Nah, ku sabab sarua jadi gogonjakan ke orang Yahudi ngahinakeun Nabi, maka orang beriman sekarang yang diberikan peringatan oleh Allah, jangan kalian
mengatakan kalimat yang itu walaupun niat kalian itu baik dan maksudnya malah eta. Tapi kusabab dijadikan heureuyan ku Yahudi keur ngahina nabi anjeun geus ganti we kuno sajen. Kuno kalimat nu jelas nu jentre yang tidak ambigu dan tidak menimbulkan penafsiran yang lain. Maka cek Allah teh wa qulu durna wasma'u. Terus eta we Allah nabi antosan kami perhatoskeun heula kami can ngartos. Nah eta langkung sae. Di dieu Allah Subhanahu wa taala keur ngajarkeun adab, tata krama, kasopanan kanu jadi nabina, kanu jadi rasul utusan Allah Subhanahu wa taala. Sababaraha waktu seorang kantos nyamut aya jalma punten ngahina atawa ngaduruk gambar presiden. Kemudian juga ada yang menginjak bendera merah putih. Ada juga yang membakar foto Garuda. Itu ditarewakan. Kenapa? Karena eta teh simbol kenegaraan. Sebuah kenegaraan itu tidak boleh dihina. Padahal ukur gambar, padahal mah ukur kain istilah namanya. Nah, tetapi itu dilarang karena memang menyimbolkan kenegaraan. Jadi seolah-olah menghina negara yang mulia, nah gitu, ditewak. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, harusnya ini juga berlaku bagi orang-orang yang menghina nabi. Karena nabi juga simbol apa? Simbol manusia yang paling mulia, yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian juga diangkat derajatnya bahkan melebihi dari nabi-nabi yang sebelumnya, disebut sebagai pemimpinnya para nabi. Ayeuna dijadikan gogojakan, dicecai. Tiba heula oge geus aya siga karikatur nabi, kemudian kartun nabi, carita nabi, tuduhan, termasuk tiba heula orang Quraisy nyebutkeun Majnun, nyebutkeun sihir jeung sajabatna. Nu kamari leuwih haneut keneh geuning. Tah eta opakeun. Jadi aya naon diskotik eta teh ka minuman kerasnya. Pub manehna teh ngayakeun promosi teh senanya bahwa yang bernama Muhammad dan yang bernama Maria itu kalau misalnya masuk gratis sebotol minuman keras yang sangat mahal. Itu walaupun maksud atau kumaha, tapi Nabi Muhammad dan Maria itu adalah simbol yang jelas sebagai simbol kenegaraan. Nabi Muhammad pasti eta mah nabina umat Islam. Nu kadua Maria oge yang maksud Siti Maryam. Eta marek sebutan ke orang Nasrani atau napi ke orang Islam, itu adalah perempuan yang suci, perempuan yang tidak disentuh oleh laki-laki manapun, yang diberikan kepercayaan Allah Subhanahu wa taala melahirkan nabi yang agung, Nabi Isa alaihi salam. Ayeuna dipapake eta keur minuman keras. Nah, anu mirisna ternyata ada orang-orang yang beragama itu dan beragama Islam juga anu ngayakeunana teh kan ini adalah bentuk penghinaan kepada simbol yang sangat mulia dari orang-orang Islam. Maka ikhwati rahimakumullah, lamun misalna urang sadayana ngemut kana ayat ieu, ternyata penghargaan, kemuliaan dari orang-orang yang beriman itu harus menjadi benteng supaya orang-orang kafir itu juga menghormati nabinya. Kan urang mah diajarkeun tong wakama ka nabi, ka indung bapa oge ulah nepikeun ka ngaceceleh ngahina. Cek para sahabat teh saha di antara urang anu nepikeun ka daek ngahina ka indung bapana sorangan. Cek Rasul teh sananya lamun anjeun pasehat terus we anjeun teh nepikeun ka ngahina indung bapak batur nuker di pasean ku anjeun. Tah eta anu di pasean teh bakal malik ngahina ka indung bapak urang. Tah gitu. Jadi di Islam mah geus dijaga eta. Teu meunang ngahina otomatisnya otomatis pasti ngahina simbol-simbol keagamaan yang mulia di agama Islam sorangan kitu oge teu meunang ngaganggu simbol-simbol keagamaan orang lain. Nah, bisi malik
jadi Malik ngahina kan simbol agama orang sadayana. Maka geunya ku Rasul oge gereja teu dihancurkeun ketika terjadi ekspansi dari kaum muslimin, teu dihancurkeun. Kemudian juga Rasulullah SAW menghargai ketika mereka mau beribadah ketika dalam lingkungan yang dinegarai oleh negara Islam. Nah, ikhwatul iman rahimakumullah, kita keningan sadeka Allahu yarham. Namun misalnya orang sadayana bener mah ngalarti mah da moal aya pangaruh teh kumaha ngaruksak ngajejeleh ka agama urang oge ngan kusabab urangna teu ngarti. Nah, jadi we urang teh geuningan hari-hari dicontohkeun ku ustad kapungkur sok lamun diganti Bismillahirrahmanirrahim kan langsung ngarambok. Nah gitu ar-rajim ustad kan ar-rahim kuruna ge jeung ar-rajim mah artina ge kan kersetan. Tah mun apa mah mun ngarti mah kitu urang oge ngan lobana teu ngarti hare-hare kana ayat-ayat anu sejenna, maka ketika dihina teh tiis we gitu terjadi emotan kalau urang sadayana. Maka ibadah makhluk sekali lagi mun ngarti mah umat-umat Islam itu akan menghargai agamanya sendiri, bahkan menghargai agama yang lain sanajan sama. Dina nalika kitu justru akan kataji orang-orang yang dari luar agama Islam itu menghormati Islam, bahkan bisa menjadi wasilah hidayah masuk Islam. Dari kumaha ge anggar we cek Allah teh walil kafirina adzabun alim, dan bagi orang-orang yang kafir itu mereka akan mendapat siksaan yang pedih. Insyaallah kurang ngajengkeun qul qouli hadza wastaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.